teh mana di mana ulah dipangmeulikeun deui pan nu aing ge dicacag. Ya, ai si Faisal mah can kawin, can rumah tangga, can boga beban. Coba bapak si Dede, anak loba, kudu jajan, kudu balang dahar. Mikir-mikir ah aingnya. Ke rumah pagawean sakitu-kituna di skor di karisal pisan ulin gitu kok ada. Aing. Bah, sia tinggal paket kan? Pan aing di ieu di skor. Di skor pedah naon kehet? Jadi kieu ya, Bang. Aduh, ding. Aing ah. Da aing geus meuli ka aing ge kamari ti pabrik. Terus ieu kumaha, Cor? Nah kumaha kumaha? Pan ku aing ge kamari teh geus dibatalkeun ieu. Nah dibatalkeun kumaha, Cor? Ieu kumaha ieu? Aing hese-hese mawa ka dieu na kumaha? Moal, singkah ka kumaha ge moal aing ah, duit ge kamari geus dikapabrikeun, pake duit anu tadi dikirimkeun ka dieu. Cungur sia ke rumah hese aing jalan ka dieu. Teu jadi ri bangsat. Tah, gara-gara eta, Bang. Atuh lain teh.